adalah Muhammad matak lawan pakai atuh ku maneh mun maneh pakai pan balik bakal ka aing cek Gusti Allah ku aing bakal dibener-bener sia teh hamba aing sia teh nurut ka aing lantaran sia ciptaan aing nurut ka aturan aing melalui Al-Qur'an nu diterjemahkeun ku nabi aing sorga sia tapi sia ku aing di dieu cek Gusti Allah teh teu nurut teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim percaya sia kana terjemahan Rasul aing buang kawaras ya moal aya nu paling buang kawaras zalim lah jelema tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim menta kula sampikeun ka ngabohongkeun ka Al-Qur'an geus dekar ti teu harti geus bae tuturkeun Al-Qur'anul Karim moal kebal urang hirup di alam dunia indah jasa ketika orang nuturkeun Al-Qur'an nuturkeun terjemahan Al-Qur'an ku Kangjeng Nabi jadi hadis urang teh maot geus perem urang paeh kajian ku kumaha Bismillahirrahmanirrahim ayat ieu neruskeun nu kamari tentang pertanyaan ti Gusti Allah terhadap bani Adam. Caur Gusti Allah imma yatiyannakum lamun datangnyaan ka anjeun rusul minkum yaqussuna alaikum ayati. Para rasul datang ka anjeun kabeh nyeritakeun tentang syariat-syariat neuk kumaha coba maneh lamun nurut kana syariat-syariat instruksi-instruksi nu dibawa ku para rasul anu dilanjutkeun ku para ulama-ulama geus tamah nikmat fala khaufun alaihim walahum yahzanun sorga urang ieu kuari geus min fadlillah geus luar biasa jarakna urang ka Kangjeng Nabi 14 abad nu nyampaikeun ka urang hanya para aulia-aulia Allah dimimitian ku Sunan Rahmat terus kabelah dieu nu urang mah di Cirebon terus di Banten Syekh Maulana Hasanuddin dilanjutkan ku Maulana Yusuf diteruskan ku keturunan-keturunanna para ulama-ulama berkat ku ikhlas tertera lah marhaba nage menang wali memelekat datang ka ayeuna dan lain-lain sebagainya iyalah lamun lain fadl Allah atau tetep bae wali tinggal wali cuman sebab hungkul manehanna nama urang bisa iman ka Gusti Allah iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu lain letik-letik sebab lain letik-letik nikmat sebab ieulah anu bakal mawa urang ka surga Allah Subhanahu wa taala ya urang ge kuari aya saeutik bafala khaufun alaihim walahum ya zanun kaharep khauf ngaranna teu pati sieun nu geus urang teu pati prihatin urang malamun geus keur ngalamun bae kieu ye keur ngalamun soal dunia baheula bo bapak urang baheula mah sugih aju dijualan beak lah tu dunia ieu geus jamal kebal ge pararaeh ieu geus bae atuh aya kituan pan urang mah geus bari mah geus kaharep kudu urang arah ibadah bae komo umur geus karolot aya kituan ta urang mah tah ih maji ku ari lamun paeh kumaha paeh mah paeh bae cek cenah teh aja sieun teh tuh sieun meusieun bae ngan lah tuh deuk dikumahakeun sajan sieun ge jawab ku paeh mah paeh bae geus teu kumaha nu penting mah tuh salamet bae eta kos ngomong kos kitu geus bagus tah sakitu ge ngaji mingguan ya tapi bisa ngajawab kos kitu geus bagus eta ih daripada kieu mah aji kumaha teh geus kolot kieu heueuh mah mikiran sieun desa paeh mun bisa mah emang mung paeh coba pang na SMS kan malaikat tah coba ulah waka datang gitu ka aing teu bagus gitu ki haji jadi lamun ngomong gitu malah teu paeh mah paeh bae sieun teu mah sieun bae tapi ja Allah mah hampura ieu ja aing mah salat ja puasa tuh ja wayah dagang atuh kumaha deui jeung alhamdulillah sakieu tinggal ngarep-ngarep adol Allah bae geus sakitu
eta kos gitu kan bagus sieun teuing teu berani teuing teu sedeng ta kos gitu tah eta geus bagus tah fala khaufun alaihim walahum yahzanun jadi kumaha lamun aya serangan ti Amerika lah tuh perang mati lok sorangan ieu sakeun nanti wah lompat-lompat kabehan berarti itu mundur ya ngaji mendek mundur tuh lain atuh perang kabehan ja lain sorangan tuh sieun teh nah eta harus bagus tak kos gitu boga pikiran perang ja kabehan tilok sorangan lain perang sorangan mah gelut ngaranna tepat di sieun tuh kabehan pae kabehan sakeun bagus teh sieun berarti nah iyalah fala khaufun alaihim walahum yahzanun ieu neruskeun ieu walladzina kallabu biayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nar jelema anu ngabohongkeun ka ayat kaula teu percaya ayatna rasul teh utusan kaula teu percaya kana syariat-syariat anu dibawa ku kaula buktina tuh Yahudi buktina tuh Nasrani buktina tuh Katolik buktina tuh Protestan tuh Konghucu Buddha Hindu jeung agama-agama nu lain Islam etalah kadzabu bi ayatina wastakbaru sombong nyana teu daekeun ngantalkeun tarangna kana tanah sujud teu daekeun lantaran memang teu iman ka Gusti Allah gede hulu jelema nu kos kitu teh iyalah ulaika ashabun mun nyawa yang calon neraka eta asal lu teu salat teu puasa etalah calon panggangeun Allah di neraka prak pamajikan urang aduh sia ku aing dikeukepan bae tapi tilok salat kumaha ngomong kos kitu babagi bae atuh ke di akhirat kakak atuh ka sorga kula ka neraka tah mun ngomong kitu geus mantep kan hati sial ya pamajikan teu bisa dinasehatan neng aduh ayeuna tuh coba ieu mah malam Jumat ulah nonton TV maca sholawat alah maca sholawat kara kuari bae kakak nganasehatan dia keur makur geus teu seukeut tah bogan baheulana dididikna kitu atuh keur ieu mah kuari mah aing geus jaho ieu kuari mah geus jaho geus ngaji wayana tuh coba neng rada sadar lah kau ulah sok ngocomang bae geus masing-masing bae ieu mah kieu bae Kak engke di akhirat kakak misalna ka surga jalan salat bae ka surga ulah ka neraka tuh ka neraka geus kula mah nemah bae geus teh tepan lamun geus kos kitu tah urang geus hese tah dangkal jasa tah mah teh deuk nyandung pan teu boga duit urang cara rada boga duit ona dikeukepan urang-urang ya ngeukepan ahli neraka ya lalaunan we ngada setan lalaunan ulah cepet-cepet teh sapoe dua poe ulah haju gegeran ngana setan awewe mah terek pepegatan ulah awewe mah cak Kangjeng Nabi ge awewe mah tulang rusuk nu panghandap na pang bengkokna mun diantepkeun bengkok bae lamun dikieukeun kurang dilempengkeun potong lalauna di neraka sapoe sabulan sataun atau sabaraha di neraka hum fiha khalidun harapan ngada mangis khalidun salilana nya nama di neraka teh masyaallah karim ieu jelema-jelema nu buang kawara biadab dilahirkeun nu ngalahirkeun Gusti Allah nu ngayakeun Gusti Allah hirup nu ngatur Gusti Allah nu ngarizkian Gusti Allah tapi ibadah ka batu teu percayaan bahwa Allah teh pangeran buang kawarah jasa teh batu kunyana dicokot diukir nu sidakep anu sila anu nyekal pentungan dan lain sebagainya dibagus-bagus diteundeun di luhur di minyak sengitan di bukuran disembah-sembah oplon teh coba cik urang mah eta batu eta mah eta keur carita zahirna walaupun nya ge sarua lain batula tapi makna batu dibentukan seperti eta caknya teh ieu teh ya aya di jerona nirwana waduh
lain eta lainnya lagi sarua bae urang lamun dibawa kadinya halak geus bentuk lagi batu-batu bae geus mantaknya nama ka mamana geus sok mau pangeran bae mau pangerannya nama mau berangkat jauh iya dibawa pangeran diteuneun di sisi mobil kantongan pakai kantong keresek eta daek bae di pangeran di kantong keresek salah tuh ngamuk ke naonnya teh tolong ta pangeran eta Masya Allah baheula keur zaman di dieu tah disepatan ka ditu tiapan aya naon ngaranna Tanjung Kait rame baheula mah Tanjung Kait teh meme kitu aya anu ngalarang rame luar biasa pangeran di dinya loba nu unikna tadi Tanjung Kait aya pangeran tina roti diciun ku jana menang nyieun di itu di Jakarta dibawa diiring make mobil mewah tundun di dinya wah di sinaran di lampuan di minyak sengitan sisina taju nyana nyembah engke nyana ka laut ka pantai olahraga leumpang ke kadinya deui terus nyembah deui beres nyembah kan lapar dicomot pangeran teh nu huluna nu leungeunna eta pangeran ku cicing bae deui di dalaharan tolol nyana nu nyembah nyana nu nyieun nyana nu nyembah nyana nu ngadahar lamun otak jalan nyana ge atuh ngabego-bego ka nyana sorangan aing sih kunaon bego-bego teh nya kene tapi kulantaran make juri di jerona terus bae terus nyembah ka batu nyembah ka kayu nyembah ka sesembahan teh boloon tapi maha murah Allah nangieun Allah nang nyiptakeun Allah nu ngayakeun Allah ngahirupkeun jeung ngamatan Allah nyana teu percaya ka Allah dirizkian bae ku Gusti Allah mah pokona mah hayu bae pan aing mah pangeran nu iman ka aing ku aing dirizkian nu teu iman ka aing ku aing dirizkian bae ayu bae pokona mah aing mah pangeran mere bae kasih hitung-hitunganna nang ke di akhirat ku aing sia pangeran pokona kitu bae takhallaku bi akhlaqillah sok geura nyieun budi pekerti anjeun kos Allah turutan geura Gusti Allah urang mah pan bager soe teh kanu mere jelema mere ka urang mere deui bager amat karak urang dibere ojo tah mengarana nu nanya bager amat tanya deui giliran nu teu nanya sia teh teu nanya nya teu hayang nanya urang kos kitu cek pamajikan teh itu kiriman nu tetangga itu nu mana nu itu wah pun nya kitu mere jadi ojol-ojolan bae urang kadanan orang nasihatkan meneng kabeh ieu bere kabeh lah cok pemajikan anu itu mah ulah tuh jatuh ka imah urang nu ka imah urang nu teu ka imah urang bere anu nanya nu teu nanya bere nu sugih nu susah bere bae geus kabeh mah nya bere bae geus kabeh cara Gusti Allah tahu merek bae terus masyaallah mantep jasa urang teu beda-beda urang mah beda-beda ieu bere ieu ulah jauh ke nu mantak urang mau jadi wali lain gitu bere saya terus kumaha eta Gusti Allah teh teu katuturkeun jeung moal katuturkeun jajana batu kos gan urang dititah ala kadar nutur-nutur kos kitu teh supaya urang bagus supaya urang rapih nah ieu bangkawarahna kafir nang nyiptakeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran nu ngamere rizki Allah tapi teu percaya Allah pangeran nu ngahirupkeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran nu ngamaotkeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran endahan percaya ka patung batu kayu jeung sajabana kuari perbandingkeun coba mana kejahatan nu paling jahat kazoliman nu paling zolim kabangkawaraan nu paling bangkawarah mana saanu bangkawarah leuwih bangkawarah tibatan jelema nu nyiptakeunana Gusti Allah tapi teu percaya ka Gusti Allah nu ngahirupkeun Gusti Allah tapi teu percaya pangeran teh Allah anu ngamaotkeun teh Gusti Allah tapi teu percaya bahwa Allah teh pangeran bandingkeun jeung nu sejen-sejen kabangkawarahan jeung kazolimanana mana nu paling zolim moal aya jelema nu wah zalim nu mantak di dieu faman awlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba di dieu teh istifham teh artina nanya talabul fahmi menta paham biasana aya nanya mah kapan teu ngarti tapi ka ditu mah berahasia nanya ge urang ge
urang teu nyaho jalan ieu nu ka mana nanya kan karena teu nyaho mang ngadieu mang ai jalan anu ka Cikande nu mana oh iya nanya ngaranna geus beres urang teh deuk nyaba ka imah ki Holid teu nyaho imahna nu mana urang nanya karena urang teu nyaho mang ka dieu mang aya naon ulah deuk ka imah ki Holid di mana oh itu tuh ieu hiji 2 3 tah eta imah ki Holid oh eta ngaranna teu nyaho kan urang deuk nganjang imah Sarwiti nu mana nanya kan tetap ai Sarwiti mana nu mana emang enak ulah loba omong pokoknya nu mana bae oh itu tuh hiji 2 3 4 tuh ka 4 oh itu tuh geus eta ngaranna teu nyaho nanya supaya nyaho tapi pan urang lamun ka anak urang ngalain kitu pan ceng gade ceng ai hayam sabaraha sampeanana nanya ka anak emang urang teu nyaho ai embe sabaraha embe sukuna sabaraha embe ka anak urang embe mal 5 bagus pinter aceng ai kotok sabaraha sukuna kotok mah hiji bener pinter cak indungna tuh bolon kabehan teh mah tuh eta aja tah urang tah eta aja teh beda tuh nanya nu tadi bapan urang hayang nyaho lantaran teu nyaho ieu mah nanya ge deuk mere nyaho ceng ade ceng ajeung belajar bebek sabaraha bebek sukuna bebek oh bebek mah 2 bener 2 ai ieu embe sabaraha embe 5 4 embe mah 4 urang nanya tapi urang ngabenerkeun berarti lain teu nyaho kan urang deuk mere nyaho tuh kan kitu nanya ge beda-beda tananya ge aya di tananya eta nanya ka budak eta nanya urang nanya padahal geus nyaho eta teh hayang apa majikan nanya ka dieu ngadi aya naon lamun meuli kongkorong dek itu masalah urang geus nyaho pasti itu masalah urang geus nyaho pasti itu masalah ilaha awewe ditanya hayang kongkorong bermasalah jauh eta geus nyaho urang ge pasti jawabanna kos kitu coba neng maningan 30 gram apa maningan 50 tuh mending 50 aing nyaho pasti jawabanna 50 bila perlu 100 atuh talian mah beung kakak ieu gantung eta udah geus nyaho di jero da pasti kos kitu tapi nanya kan urang pertanyaan teh kan beda-beda aya nu kieu kan digerokeun anak ceng ka dieu sakali teu nembalan ceng teu nembalan deui cek geura balik geus magrib ka dieu geus magrib geura balik nyana make ulin keneh bata ulin tanuh datang pan urang kana ciwir aing sabaraha kali ngagerokeun sia bego geus sabaraha kali abang ngagerokeun sia teu bisa dijawab 3 bah dicampiling ku abahna aing teu perlu jawaban 3 sia ieu teu nurut ka aing geus sabaraha kali tuh ngaji teh kos kitu tah hese tah nanya-nanya keneh tapi jero maknana lain teh jero maknana urang nanya kakak bogoh waduh geus nyaho kabeh mah rahasiana aduh bertanya urang nanya kakak bogoh urang neng aya teh si jawaban neng dina surat nu kamari atau di SMS asana kurang jelas maksudna eta jawaban teh kumaha kok jawabanana inilah saya ciptakan melalui panah asmara eta naon maksudna Masya Allah jantung tembus jantung eta nanya sebenarnya mah geus nyaho nya ge aduh eta mah ku indah-indahna bae geus hayang langsung ngadenge embung melalui SMS kis gitu jadi ditanya jawabanna geus lah cenah teman-teman perlu dijawab emang kumaha sapenting teu sare kula ge sarawe oh aku raya kitu mah nyambung berarti urang garing kabehnya ada asmarat apa teh jadi gering heran eta mah geus kos kitu bae tah nah ieu ge bertanya ye faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba mantap teu meunang kurang ngartikeun kieu ye faman saha nu leuwih zalim tibatan jelema anu ngabohongkeun ka Allah coba saha nu paling zalim ceblek mongkos gitu tekan lah itu tah coba dulur saha nu paling zalim tah lain nanyakeun kos kitu teu perlu teman-teman ditafsirna ge lah
hiji-hiji acan jelema nu paling buang kawara jeung biadab. Teu perlu pertanyaan, teu perlu jawaban, teu perlu iman. Padahal pertanyaan tapi teu perlu jawaban. Perlu didengekeun doang ku Celisia. Saurang-urang acan di dunia nu paling buang kawara, paling goblok, tolol, bolong, paling zalim tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Allah, nyeun neko-neko ka Gusti Allah, nganisbatkeun sari ka Gusti Allah, nganisbatkeun anak ka Gusti Allah, majar Allah boga anak, cenah Isa teh anak Allah anu paling doona jelema anu nganisbatkeun anak ka Gusti Allah, tolol, goblok, tolol, bolong. Eta tah ieu bahasana faman azlam, moal aya jelema nu zalim tibatan eta. Mun hayang naon ka zalim eta jelema pang zalim nama, pang buang kawarah nama nu nyarikeun ka Gusti Allah bahwa Allah teh nabogaan sari. Yeun bumi teh kudu boga batur, ngarizkeun teh kudu boga batur aya sari atawa nyarikeun ka Gusti Allah teh bahwa aya deui pangeran salian Allah, mangeranan ka batu, ngaleuranan ka kayu jeung sajabana eta sarik ngaranna eta jelema bangkawarah mah kafir teh. Jadi kamu disimpulkan mah moal aya jelema nu leuwih zalim jeung bangkawarah tibatan kafir eta nu bangkawarah mah. Lantaran geus disadiakeun tempat dageng ke di akhirat. Urang mah geus disadiakeun di sorga nya mah di neraka. Di kitu-kitu ge tetep bae lantaran nu boga hidayah Gusti Allah nya ge maca ka Quran ieu. Nya lagi ngadengekeun aya teh diberi hidayah nutup bae sama sakali percis kos nutupna Ki Haji anu geus diharam-haram ge ngeuridit tentu ngeuridit bae. Katutup bae tetep bae sanajan geus diharam-haram ge nu itu geus selesai cek geuna mulai deui. Eta karana katutup pan itu. Aju nanya, isu kada sing ngeuridit ka surga ta neraka? Neraka sia. Ka surga mah ka surga ngan ya di neraka lah moal kebal 100 lah 100 tahun. Ambo 100 tahun atuh. Ngeunah henteu ngeuridit mending dibebas-bebaskeun. Tapi tetep bae lantaran kahijab ku kalazatan dunia atuh terus bae ngeuridit bae. Tah ieu mah kakarake perbah maksiat ari ieu mah kapan wah kakapiran. Mentak Gus Dur balalagaan ge sok hayang seuri aya bae tah hayang seuri na ka Gus Dur mah. Aya kiai boga anak 3 cek Gus Dur dina ceramahna. Nu hiji geus mafan perekonomianna. Nu hiji sarua sakolana luhur. Geus teu kudu diurusan ku kolot, alhamdulillah malah mere ka kolot. Tapi nu bungsu ieu asup Kristen. Cerik beta kiai teh cerik beta eureun-eureun nu ka hiji mapan nu ka dua mapan tapi ieu nu ka tilu nya bungsu nu ka deureuh hendahan asup Kristen cerik kapanggih ku Gus Dur Pak Kiai kenapa nangis saja mikirin saya ada yang dipikir apa yang dipikirin saya punya anak 3 terus punya anak 3 yang 2 mah selamat alhamdulillah selamat gimana sekolah sambil nyantren sekarang udah mapan yang kedua juga sekolah sekarang udah mapan juga terus apa yang ditangisi anak yang ketiga kenapa anak yang ketiga yang paling saya senangi yang paling saya sayangi sekarang masuk Kristen atau kenapa nangis Gus Dur mah kos gitu kan atau bagaimana nggak nangis yo Allah aja Allah punya anak 1 nggak nangis dia ini makan 3 yang 2 selamat Allah mah cuma 1 aja Kristen anaknya nggak nangis nyana seserian sorangan tak kiai sia aja sebagai udur Allah mau punya anak 1 katanya tuh nggak nangis nggak apa biasa aja tungtung namanya dan dek seri salah nah eta kos gitu jadi aya nu ngandisbatkeun anak ka Gusti Allah iyalah nu paling bangkawara Kristen eta mah guyonan Gus Dur caritana Gus Dur nggak nangis nggak apa Tuhan mah nggak nangis nggak apa aja punya anak 1 kata orang Kristen ini anak Allah enggak nangis Gusti Allah mah biasa-biasa aja aya bae teh Gus Dur mah kapanggih naon bae nya nama kapanggih naon bae jadi guyonan tapi guyonanna urang kaharti bae kos eta teh naik kapal panjana tiluan babarengan presiden Amerika presiden Prancis jeung Gus Dur naik kapal
pas nolol kan udah keluarkan presiden Amerika. So, wah ini negara Amerika. Emang kenapa? Wow ini menara Amerika terpegang katanya. Waduh bener cek Gus Dur hebat toh. Itu gak ada presiden Perancis. Ini Perancis nih, menara Eiffel nih kepegang sama saya. Wih, ya. Tinggal Gus Dur. Gus Dur, naon aing cekeun aya. Bener, ngeluarkeun leungeun dasar. Wow, ini tenabang ceknya. Cek presiden Amerika jeung Perancis emang kenapa? Airlogi saya hilang ceknya. Berarti tenabang loba copet. Bisa dulu ya Gus Dur. Ya setik ya we. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Jadi terkenang mereka Gus Dur. Iya, Tuhan mah punya anak satu juga Kristen katanya, ya enggak nangis. Udah pakai nggak usah nangis dah. Masih ada 2 yang selamat. Hiji, iftaro ala Allahi kadziba, kafir tama guys. Waling zalim wahai tandingna. Sebabnya lah diciptakan ku Gusti Allah tuh percaya Gusti Allah pangeran atukan bangka warajasa tama. Nomor kedua, au kallaba bi ayatina atawa ngabohongkeun ka ayat ieu ka Al-Qur'anul Karim. Ieu mah bisa bae jelema-jelema muslim, jelema mukmin. Ai geus pugu jelema kafir mah jangan ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim, tapi jelema mukmin ge aya sebagian ayat tuh dibohongkeun ku manehanana. Ayat ieu mah geus terelepen deui diterapkeun di akhir zaman ulah dipake. Ayat ieu mah ulah dipake, ayat ieu mah ulah dipake. Ayat ieu mah terlalu keras teh ulah dipake di urang. Ayat ieu sos geus teh dipake di urang teh. Berbagai ayat komo di negara Indonesia mah secara kepemerintahan geus teu make Al-Qur'anul Karim. Kadzaba bi ayatina. Ieu jelema nu paling zalim, jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim. Allah pangeran nurunkeun Al-Qur'an, urus ku sia negara make aturan Al-Qur'anul Karim, nu terjemahkeun ku Rasul aing, aing geus turunkeun Rasul akhir zaman adalah Muhammad. Matak lamun pake atuh ku maneh, mun maneh pake pan balik bakal ka aing cak Gusti Allah. Ku aing bakal dibener-bener sia teh hamba aing, sia teh nurut ka aing, lantaran sia ciptaan aing nurut ka aturan aing melalui Al-Qur'an nu diterjemahkeun ku Nabi aing sorga sia. Tapi sia ku aing di dieu cak Gusti Allah teh teu nurut teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, teu percaya sia kana terjemahan Rasul aing. Buang kawara sia moal aya nu paling buang kawara zalim lah jelema tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim. Menta kula sampaikeun ka ngabohongkeun ka Al-Qur'an geus dekarti harti geus bae tuturkeun Al-Qur'anul Karim moal kebe urang hirup di alam dunia. Indah jasa ketika urang nuturkeun Al-Qur'an, nuturkeun terjemahan Al-Qur'an ku Kangjeng Nabi jadi hadis. Urang teh maot geus peureum urang paeh kajian ku kumaha ge. Ngeunaheun. Tapi lamun teu make Al-Qur'an beunta bae engke bakal teu daekeun peureum molot tot bae. Ieu cilaka ieu. Terbatak si ade eueuh deui jelema nu paling zalim kecuali jelema anu ngabohongkeun ka Gusti Allah, nganisbatkeun sari ka Gusti Allah, endahan boga pangeran deui batu kayu jeung sajabana atawa nganisbatkeun cara Kristen Tritunggal Isa ibnullah. Ieu nu paling bangkawara. Kadua au kadzaba bi ayatina atau ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka Al-Qur'anul Karim, dibaca tapi teu dipake sarua jeung ngabohongkeun. Teu dipake aturan secara global, secara internasional atau secara nasional. Ieu termasuk jelema nu buang kawara zalimna pohara jasa. Kuari kurang terjemahkeun atuh berarti nu zalim di urang mah atuh lurah. Secara rinci nah sebabnya na teu make Quran mutuskeunana camat, kaluhurna ya bupati, kaluhurna ya gubernur, luhurna deui ya DPR nu ngelola hukumnyana tapi teu make Quran. Mantap lamun keur ngajabat DPR paeh geus sateun we pokona mah. Terus ieu cenah kiai ulah sok kitu sebab di DG loba kuari DPR nu ngayantepkeun kana karasaeun ku jantungna.
dia cenang ke minggu harap tuh ngaji ngaji ka ditu sia ka Golkar ya sarwana ka ditu geus aing ngaji geus kieu kos kieu bae supaya salalamet kabehan ini ka mana lumpat nya nu ka Golkar ge paeh keneh terus bentak Pak Harto hudang deui apa kabare piye kabare hudang tulang Soeharto hudang nah menteri ya ujung-ujungnya si eta nomor hiji mentak si hade iya lah diterjemahkan mas sebab jara kadzaba bi ayatina satungtungnya ngabohongkeun ka ayat teu make ayat-ayat Al-Qur'an komo hakim jaksa pengacara tawa geus pohara jasa geus jaritakeurana lantaran nyalahgunakeun aturan Al-Qur'anul Karim wadah jelema nu kitu kumaha tah ngabohongkeun ka Gusti Allah ngabohongkeun ka ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab jelema-jelema nu ngabohongkeun ka Gusti Allah nganisbatkeun syarikan ka Gusti Allah jeung anak ka Gusti Allah kitu keneh jeung nu jelema ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim teu make kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim ulaika jelema eta lah yanaluhum anu bakal memperoleh bagianana minal kitab tilauhil mahfuz mimma kutiba lahum geus dicatet dina lauhil mahfuz minar rizki wal ajal wa ghairi zalik rizkina jeung ajalna ge geus dicatat sagala rupana geus dicatat jelema kabangkawarahan kos itu ge geus dicatat boro-boro eta rizki jeung ajalna ge geus dicatat kabangkawarahannya teu percaya ka Gusti Allah geus kacatat kitu keneh teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim ge geus dicatat nah hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum datanglah utusan-utusan Gusti Allah ka anjeunna yakni malaikat-malaikat nu bakal ngamaotannya nah yakni malaikat Israil ketika malaikat Israil datang qalu cek malaikat ngomong kanyana diudag-udag kitab kita ieu teh maksudna mangejek mungkin bae di rumah sakit jelemana mungkin bae keur jag-jaguar ringkas mungkin bae keur di hotel paeh mah jatuh iraha katangtuanana bae teu saha ketika manehanna geus dikieu-kieu ku malaikat teu lumpat ka mana sia mun di rumah sakit atawa di hotel atawa manehanna keur happy-happy di mana bae atawa keur diuk di mah keur ngedeng aina ma kuntum tad'una min dunillah cak malaikat sahaya mun bahasana susah Sunda sahaya saha cek malaikat ieu aing malaikat maut nu bakal merenggut nyawa sia eta keur carita urang Tangerang tapi lamun ka urang Rangkas mah aing teh malaikat maut bakal ngarenggut nyawa dia leuwih serem deui saha di Rangkas betung mah tuh Masya Allah dek lompat ke mana dia dek lompat ke mana dia ayo coba aina ma kuntum tad'una mana pangeran nu Gusti disembah geura penta tulung Gusti min dunillah salian Allah nu kamari sia nyembah ka Isa nu kamari sia nyembah ka patung nu kamari sia nyembah ka Maryam nu kamari sia nyembah ka kayu nu kamari sia nyembah ka jabatan aina ma kuntum tad'una mana ayo datang ke sia aing bakal ngarenggut nyawa sia dek baca coba lamun geus kitu ngahinakeun ngejek tabkitan bahasa kos kitu ayo di kitu-kitu tetep memeh tah motor jangan memolotot eta teh keur diajak bicara ngeret deui ke molotot deui coba ge deuleu Kristen Katolik Buddha kafir coba deuleu ge cak mamang teh nganaonan teh nulis beus aya ngabuktikeun sia mah nganaonan sagala naon dititah kos kitu sia mah coba ge rok di rumah sakit teh lamun aya deket kafir urang ngeri neuk rumah ieu naon kana ngadenge sakaratna kitu urang ngedengu ulun teu ngedengu tah tanyakeun ka urang kampung Melayu urang kampung Melayu mah pan loba tatanggana cek Cina teteh sugih henteu Cina ongkoh pan atuh bade teh rugi dunia akhirat apa kos itu mah ai ieu onom nu pabrik
nya boga kemewahan di dunia itu di kampung Melayu nu kampung Melayu teh naon tah memang kampung Melayu sewan parah sewan mah cina sewan mah leuwih parah maju lah di nyana cina sewan atuh ngaranna dagang uleg ge di nyana cina sewan pae coba ge tonton coba cina-cina eta omo bangsa ieu mau nu koskara itu bos siapa ini siapa kamu pasti tidak kenal ini malaikat maut jangan main-main saya suka main-main ada kawan sia dibuktikan dulu kabeh ge geus sakarat bae tuluy ya Allah ya Rabbi nyana nantangan ngejek malaikat maut ge ngejek aina ma kuntum tad'una min dunillah mana nu pangeran nu kumaha disembah ayo ngadu jeung aing atusan pangeran nu ase ay mana pangeran sia batu teh mana pangeran sia kayu teh datangkeun geura minta tulung sia ka aing dikerakap sia ku aing masyaallah taala geus kos kitu deui kumaha ai panai ka urang mah datang na malaikat teh salam assalamualaikum waalaikumsalam said seakan-akan gitu bakal sebab urang teh neuleuh teh tan neuleuh nyana mulai bentak seakan-akan ulang bertanya make di alam eta urang bertanya ka nyana di alam nu eta ngan teu kadenya tuh lamun kadenya mah jelema hariman kabeh atuh buku ieu tah kos kitu mulai bentak geus datang lain deui deuleuh nu mantak lamun geus biasa zikir kenceng zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha lain rasaan banana gitu anu biasa balak genep eta parah ya waduh atuh lamun koprok mah koprok aduh bahaya nusuk main catur kuncung geus lain alam matak sing hade malakal maut datang ka urang assalamualaikum seakan seperti itu waalaikumsalam abdi malakal maut badan nyabut nyawa sumuhun ke abdi siap-siap gara siap-siap mulai zikir sorangan kan la ilaha illallah tanpa dititah la ilaha illallah la ilaha illallah nyana geus sorangan geus terbiasa geus inget nyana paeh ya aing geus langsung set ngeunaheun ka malah di dunia setan ku malakal tenang bae tenang ulah rurusuhan kalem bae geura siap-siap ingetkeun ka Allah nyana nganasehatan urang kan ngeunaheun lamun ka kafir kos kieu tah ayeuna mah kuntum tad'una min dunillah mana pangeran sia nu kumaneh disembah-sembah ayo geura datangkeun atuh ka urang ge sarua ieu kan ka kafir ka urang ge Pak Haji ulah kaget Pak Haji kan kamari salat puasa santunan yatim nu kamari geus disadiekeun 10 juta kan teu jadi kan ajo kan cek aja sial jasa malaikat ingsiuna lain pelit kan ente bener nya teh ngomong ayo geura siap geus je pangeran mah Allah kula utusanana geus pindah tempat doang pindah tempat kuari di dunia isuk pagi itu di alam barzah ulah sieun ayo bae geura zikir la ilaha illallah la ilaha illallah tah mulai set lamun ka kafir tah ngejek ka urang mah ngagungkeun tinggal kitu bae ieu tabkitan ngejek ka kafir ayeuna mah kuntum mana Tuhan wahja singgo ditanya ku malaikat ngejek atuh malaikat ge atuh bahasana ge kitu iya Tuhan coba sampaikan sini ya kok ngejek kan malaikat tuh ulah kitu ke bahasana enggak gua mau ngejek aja sama lu ya Karim kumaha teh jawabna qalu dallu anna wa syahidu ala anfusihim kafir-kafir ge ngararomong dolu leungit malaikat teh balaeta pangeran teh gobu geus sareuwana ti kaula sanajan disebutan ketika mari kula salila keur di rumah sakit nyebutan ke pangeran kaula tapi palam narohum teu neuleuseut ketika can sugan hadir wakilna atuh ka dieu kumaha pangeranna nama ngomongnya lagi
sebutan salila di rumah sakit berbaring teh kaula teh terus bae ngundangan pangeran nu leutik datang ka nu gede jauh nongol tolol ta pangeran kunyana geus ditolol-tolol atuh sugan aya utusanana anak pangeran ya Allah wakil-wakil eueuh cekna galuanna leungit pangeran ilang gaib eueuh ti penglihatan mata lumantak sakitu disebutan ge diundang falam narahum kaulat teneuleuh ayo gerak undang deui cek malaikat eueuh lumantak wasyahidu ala anfusihim nyana bersaksi kana dirina ketika nyana dek maut annahum kanu kafirin dirina bersaksi bahwa dirina maut teh kafir lantaran bayangan-bayangan api tempatnya neraka geus sadarnya aduh aing maut teh kafir teu bisaeun nya maca syahadat sebab jana teu pernah maca syahadat hese atuh boro-boro didadak keur sakarat cangkirang nu asup Islam bae ge singko sinci deuk asup Islam tidak maca syahadat wese jasa urang dituntun asyhadu asyhadu aduh sabaraha minggu ieu seletahna ku aing kudu dikerok ieu bae asana minggu hareup dikerok lain ngabisaan cadel ieu budak ieu dah teh coba asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la illallah hese geus bade hareupeuna diteruskeun bae heulana urang lantaran hese jasa lisan atuh kau ngadadak deuk pae cacak-cacaknya anak mualaf baik deuk asup Islam hese jasa syahadat kita asyhadu teh teu bisa deui acadu wae alla ilaha illallah teh teu bisa la ilaha illallah hese jasanya wa asyhadu wa acadu anna Muhammadan Rasulullah rasul hese. Nah komo iya bayangan neraka geus saya urang mah pantang ke dibayangkeun neraka bayangkeun sorga bayangkeun neraka bayangkeun sorga tateng sorga mata urang molotot teh sorga nu kadeuleuk urang seakan-akan cek malakal maut ieulah tempat anjeun urang sedih nu mantak sedih kunaon lantaran teu sapira urang hirup di alam dunia teh ibadah luca lecek tapi bakal ditempatkeun di dinya asana ku inggis amat jeung sedih amat ibadah nu teu sabaraha bakal jadi diucar urang cicing dit isin jasa bakal nempat teh ceurik teh isin neuleuh sorga cai mataan nya isin tempat bakal di dinya sedengkeun salat nu kamari luca lecek jasa jeung teu lila perasaan hirup di alam dunia ieu bayangan sorga nu sakitu poharana mah mulai anu senyum ke bakalna anu ceurik tanda bagus kos kitu teh naon sabab ieu tah okos jelema barang ngaca beungeutna jore ya aing mah beungeut perang ieu mah ieu beungeut perang ieu mah kos kieu mah ieu tapi barang dikawinkeun jeung anak nu sugih nya pinter jageulis panetanya nangis pupuringisan bae saya bangun populing aing ieu sebenarnya teu pantes segala calon aing nya geulis nya sugih nya aduh kumaha aing atuh salah tuh lain gitu aing ceurik ieu sebenarnya mah ceurik kunaon bunga teuing jadi ceurik bunga teuing aing jadi ceurik ieu kos kieu aduh masyaallah tah eta jelema lamun jelema beungeut nya ngaca teu kasep tapi barang pamajikanna nya geulis nya pinter nya kaya nya turuna bagus atau teu ceurik kumaha ceurik nya batin teh ceurik ke kubungah jasa teu karasa teh ceurik tah ieu ge asana urang lah ibadah mun 60 tahun atau 50 tahun atau 70 tahun teu sapira teh hirup teh kos kitu teh barang nulu istana masyaallah surga geus kabayang nya lagi geus ngahanju hayang geura ka ditu bae hayang geura ka ditu bae mata kaena senyum komo bari jeung bidadarina aya aduh geus teu inget alam dunia geus teh aya gegeurahan malaikat cabut cepatkeun maduh masyaallah geus poho ka inopat sebenarnya inopat wah di ditu di surga emang kumaha di surga teh ya tazawaruna pada zararah dipertanyakeun kumaha urang di surga lamun urang hayang ka babaturan bisa tah henteu bisa urang keur cicing di surga inget ka babaturan urang inget ke babaturan orang ieu kursi teh datang hiber sorangan bae datang ke babaturan orang anu ku urang dikertegeun teh tek
Jasia pelukan orang dinya. Waduh jeung babaturan di pondok teh keplok alhamdulillah aing teu karti saya bisa ka surga. Aing onam ka surga. Ya aing mah jelema bagem mulus ya. Eta di surga teh kos kitu bener aja mah lain lalagan. Eta aya bahasa kos kitu tah. Jadi ku bunga-bunga nanya na teh silih tanya ke aing deuk nanya ka sia. Jasia mah potongan ka surga. Emang kunaon gitu? Atupan sendal aing beak ku sia. Rokok aing asal leungit ku sia. Tapi sia ieu bisa ka surga kumaha tah? Aing ge sebenarnya mah leutik hate tadi nama ngan sia barang dipalingan ku aing teh sia mah pan ridho bae. Emang aing ridho, tak ku ridho sia aing maling teh kanu sia aing kanu sejen mah lain aing maling. Itu mah lain maling, aing mah kufaul lima ridho uka. Weuh, ku sebab aing nyaho jasa ridho sia, mah teh dicokotan sia mah ridho bae. Atuh emang tak ku ridho sia eta lah aing asup ka surga. Aing ge teu kaharti sia bisa asup ka surga. Kunaon dia cek nyana deui nanya. Pan sia mah bager ge semu doang gitu. Tapi bisa ka surga tah silih tanya di dinya. Tuh biasa berame di surga alhamdulillah. Ieu urang bisa ka salarurga kitu sangkanya. Ai babaturan urang nu si anu teh di mana? Nu mana si Jepri teh? Gaonya. Nyana ka surga apa teu? Ieu udang deui ieu bareng kursi. Datang. Udin. Sia ieu aduh pelukan deui. Tak jadi eta kos karar itu di sorga teh eta geus kanyahoan. Oh sia di jalan naon? Oh kula mah gang peking. Wah gang peking. Manya di sorga gang peking segala gang perukutu teutik amat. Tah mah puri ya kos kitu mah. Wah di sorga mah atuh sablag-ablag. Masyaallah teh ieu ku bunga-bungana masyaallah. Ngadaklah urang mah geus bae maning ditinggalkeun permaksiatan deuleu itu bae heulanan. Dulu itu baik bidadari 70 geus menunggu urang. Haji Soleh sini. Haji Pendi sono. Aduh, geus dikitu-kitu ya Karim, masyaallah, masyaallah. Geus di dunia orang poho-pohokeun, urang bersihan ibadah nu sesuaikeun jeung syariat. Kemudian atuh ayeuna mah permaksiatan stop urang ulah loba ting nonton TV malah-malah geus di stop bae geus kakolotdakeun mah geus ulah kudu cupar geus bae geus pepegatan segala HP segala televisi segala gitu geus hiji bae aing mah kanikmatan akhirat geus masyaallah pohara jasa urang mun nyaritakeun akhirat lain lalaga tapi pan ieu urang nyaritakeun kafir mah ngeri cek malaikat cek malakal maut aina ma kuntum tad'una min dunillah pangeran sia salian Allah nu sia disembah datangkeun ku ari ayo delu pangeran palam narahum kaula geus teu deuleu wa syahidu ala anfusihim nyana bersaksi atas dirina annahum kanu kafirin bahwa nyana maut kafir nu tadi teh nu dicaritakeun ulaika ashabun narihum fiha khalidun. Iyalah yang jelema-jelema nu boga pangeranna batu, jelema nu boga pangeranna kayu, jelema nu boga pangeranna makhluk, jelema nu boga pangeranna salian ti Allah. Etalah nu bakal jadi ashabun narihum fiha khalidun. Etalah jelema nu pangbuang kawara pang zalim-zalimna sebab nu nyiptakeun Allah nya teu percaya ka pencipta. Mentak urang mah sakieu geus lain lalagaan bersyukur na geus pohara jasa geus alhamdulillahirabbil alamin. Batur ge nyengserikeun ka urang nanaonan cenah caknya ngarabring ngaji ngan sakadar ngaji kos kitu doang. Ji nanaonan maning caknya na ka puncak ka Bali. Weuh ka Singapura ka ditu. Hayang naon di ditu. Teu nyahoeun nyana horenganan di majelis teh bisa hees. Ya Allah ya Rabb. Aya satu kenikmatan anu luar biasa. Belum tahu kamu. Ya Allah ya Rabbi. Di dunia masing-masing. Ketika batur lelah tengah peuting kereknya
lantaran ti berangna digawe bisnis dan lain sebagainya ya otomatis lesu peting kerek kehudangnya nama keur menikmati tapi geninganana ya hiji jelema jam 1 jam 2 hudang mandi wudu Allahu akbar masyaallah Allahu akbar hudang tanu kerek teh nanaonan teh budak penting-penting penting-penting si salat can nggak capek-capek iya tuh mending esek kan teh cak anu sholat budak kees banget tolol cak kan teh naon seperti eta jadi di dunia masing-masing rohna di mana di dinya nya bicara masyaallah karim Numantak kula aya umang omongkeun batur sebab di dunia masing-masing rohna keraya di dinya atau di dinya bae mantak dina ilmu tarikat dina ilmu tariqah teh aya tah hubbul khalqi wal mailu ilaihim li irsyadihim wa li ikhrajihim an zulumatit tabaihim ila anwarihim eta unggul pegat jeung makhluk kudu sebab makhluk teh bakal ngahalangan kana kelanjutan ibadah urang ka Gusti Allah tetapi ketika urang geus dijadikeun ku Gusti Allah kudu resep ka makhluk hubbul khalqi wal mailu ilaihim tapi lain hayang dibere lain hayang diagungkeun li ikhrajihim an zulumatit tabaihim salamatkeun jelema kaluarkeun tina pepeteng-pepeteng zulumatit tabaihim ila anwari maneh teh kapan dititipan ilmu ku Gusti Allah teh aya hadisan aya wahyuan kamarikan maneh geus tinggalkeun makhluk dalam rangka ngajuntrungkeun diri ka aing ku ari maneh geus diberekan salametkeun jeung batur mantak moal aya wali anu cicing moal aya pasti bae ngopepang meh nya nama ngomongna sebab duniana di dinya dititah geusnya malam aya nu ngadokotok datang ka dinya atawa kesempatan diraha jangan ulang ngadokotok bae ai elehan mah tuh rugi sia kecuali menang tuh terus wali dakwah dititah atuh sadu ngalanjutkeun Kangjeng Nabi lamun para aulia Allah cicing urang ningali Habib Lutfi umur geus 70 tahun ajunya masih keneh ka Jakarta diundang dan lain sebagainya dirina geus teu hayangeun meureunanan ja capek meureun tetapi kan beureun instruksi ti Gusti Allah lamun teu turun deuk kumaha Gus Dur mah datang ka jadi presiden emang hayang jadi presiden henteu lain cara Bambang Yudhoyono lain cara presiden yang mulia Jokowi lainnya teh hayangeun mantap ketika dilengserkeun atuh mangga bae nu penting perintah Allah berbeda lamun urang paham sebab naon aya titipan Gusti Allah henteu rek babanda henteu rek takasur hatta zurtumul maqabir lain tapi tugas di Gusti Allah mantap katipu jelema ku Gus Dur pajar kitu kuari masih keneh berduyun-duyun terbukti jasadna utuh henteu maksudna jadi presiden dengan tugas we ti Gusti Allah kudu jadi lengser bae namun hari tadi pertahankeun batal nya mantep henteu ih geus kara ditulah para aulia Allah Subhanahu wa taala nah jadi di dunia masing-masing jelema bisa tenang sebabnya anak aya di dinya mantap lamun teu akur prinsipna urang samobil ya samobil urang samobil ulah-ulah jeung batur jeung pamajikan bae tapi beda prinsipna poe eta urang samobil atuh mal ngobrol ja atuh mal ngobrol nyana-nyana urang-urang hareudang malah mah padahal pamajikan prinsip nu beda ya Allah ya Rabbi ai urang hayang ka ditu heula ka silaturahmi pamajikan hayang ka toko heula itu bae heulanan cek salaki ulah lah paling langsung mah ih ka toko bae heula ai salaki mah nu mantak ulah atuh pan ngitung-ngitung nya ge sarua kalkulator ayo guys brak-brik naik mobil ge ayo guys cek pamajikan ikos kitu mah
naik ke mobil bung waduh lain deui lawang kadengen lain 2 kali asa ada pisak di lawangnya geus naik mobil tanya ku urang kajian lah orang untuk ke toko bodok lain deui ya urusan dia geus teu bisa ditanya imah kajian hukum lagi geus salakina matana ka ditu ka kulon ieu mah ka ditu atuh perjalanan mangkaning aya 100-200 kilo udah cangkel tawaran dahar embung pandi tawaran es embung ayo dah boro-boro dah jeung pamajikan bae jeung pamajikan eta kos gitu cangkel atau komo nu beda prinsip urusan gede waduh atuh lain deui cangkel mantap ulah nyieun cangkel urang hirup bebasan bae sih bebasan ya Allah ya Rabb Kangjeng Nabi diciptakan ku Gusti Allah lahir di Mekah kemudian Kangjeng Nabi diutus di Mekah diangkat jadi Rasul Allah sate acan diangkat jadi Rasul Allah Kangjeng dibere heula mukjizat memehna dibere resep kholwah menyepi heula Allah karim umur 35 tahun geus mulai Kangjeng Nabi resep nyepi sorang naik terus sampai 40 tahun detik-detik terakhir menjelang 40 tahun teh resep sorangan naik ka Gua Hiro Allah karim Jabal Nur seperti etalah kehidupan perjalanan Kangjeng Nabi itu. Nu mantak lamun aya hiji jelema can dibere resep nyepi moal luhur kajen hukum moal. Masantren nyana bisa ngaji tapi can dibere resep nyepi sorangan. Enggeus sakikituna bae. Sakikituna. Tapi nyana dibere resep nyepi heula masyaallah. Ngaji geus rada nyai-nyayan tapi dibere resep nyepi sorangan. Tanya ke orang, Mang, Bang Santen geus sabaraha tahun aya 15 tahun mah. Ieu kok kebangunan aku hari nyepi, bari keresep nyepi. Emang kunaon? Aya nu daekeun mah. Frustasi aing. Ieu mah lain hol wah ieu mah nu kos ieu frustasi tolol ieu mah. Wah, brengsek ieu mah ieu mah. Lain nu kos kitu lain. Atuh loba nu nyepi kitu mah si ge nyepi bae. Atuh nyepi ge. Sarua anu digigir ye nyepi nya lagi sarua bae sarua di imah malah mah penting lamun anu assalamualaikum hordeng lagi dibuka setik besi nu nagih sakeun nyepi kos kitu malah deui eta mah atuh urusan ada ieu mah nyepi teh ngajuntrungkeun diri ka Gusti Allah embung kaganggu makhluk mah sapira makhluk mun teu nyacan ngalem lah sapira dicawat jeung di alam mun teu menta mere lah sapira urusanana ceuhil doang gas tinggalkan mantepkeun ka Gusti Allah sorangan belajar urang sorangan ulah wake hese-hese heulanan sorangan teh belajar ti jam 10 datang ka subuh bae heula sorangan eta bae sakitu kelamun geus karasa nikmat kapasa-pasa peuting tuh, cenah moal bisa kieu jeung kuali mah geus boga anak pamajikan. Yeh, sia mah. Atuh mantak naon di kamar sorangan. Beuh, teu diganggu cenah ku anak ku pamajikan. Ai bakal diganggu Gunung Karang sepi keneh sih. Jadi itu ke Gunung Karang ya. Bebeja ka pamajikan neng, anaknya imah kakak mah deuk ka Gunung Karang heula. Emang aya naon? Sugan aya maung bae di ditu. Cak anakna bae emang kunaon gitu. Masih galak aing. Urusan apa tali itu gitu baik ya Allah ya tapi kapan kudu boga ilmu inget ka dongeng abah baik aya jelema dek koholan nyana ka gunung mawa anak sapi barang sapoe 2 poe nyana ibadah ka Gusti Allah barang geus menang saminggu inget ka pamajikanana rindu meureun nyana ka pamajikanana ngaranna ge lalaki dibere syahwat
Hai Pragda dek balik jauh jaker holwah aya ge anak sapi bawanya turun daripada hese ceknya mendingan ieu benang ko di anak sapi eta kan bodoh eta tolol ulah datang ka kos kitu matak ilmuan heula deuk ka Allah ilmuan heula ulah jeung nangkot di tukangan sapi masa norekat haju nangkot gitu tuh teu bagus. Jelema bodoh mau ke saya jelema duaan bararodo kabeh nya nama bodoh teh lain lalagaan barang asup ka masjid nya neuleuan beucak nya ieu munarah ku luhur amat duaan barodo kabeh waduh munarah pohara cak nya luhur amat ieu nu ngabangunna berarti jangkung jasa cak geuna karena ge bodoh atuh. Weh, banyak jangkung sakieu cak nu hijina deui. Atuh ieu bisa kieu kan berarti jangkung jelema. Ye, sia mah. Lain kitu munarah mah. Emang kumaha? Nyeuna mah dihandap dipanjangkeun keta geus jadi karak ditangtungkeun. Kan barodok. Nah, eta kan eueuh salah sahijieun kabeh eta. Nah, eta ngarana odob eta pas gitu. Masya Allah, ulah sok ngilek ka dia biasa bae sia. Ya Allah, ya Rabb. Nah, ialah Kangjeng Nabi teh diangkat jadi rasul setelah resep nyepen. Saat puncak nyepen Kangjeng Nabi umur 40 tahun, jol malaikat Jibril alaihissalam datang. Iqra. Ya Muhammad. Baca. Kangjeng ma Nabi Qori tanggep ku malaikat Jibril kaget Kangjeng Nabi lepaskeun deui Iqra ma Nabi Qori tanggep deui ku malaikat Jibril lepaskeun deui Iqra ma Nabi Qori karak Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram turun Kangjeng Nabi berarti diberi wahyu diangkat jadi rasul. Nah ieu mah keur carita. Jadi Kangjeng Rasul teh diangkat jadi Rasul teh saat keur pegat jeung dunia, pegat jeung makhluk, pegat jeung lingkungan. Hiji be Allah turun malaikat Jibril ngangkat jadi Rasul. Ya, waliullah diangkat jadi wali teh keur pegat jeung makhluk, keur pegat jeung materi jeung dunia, pegat jeung lingkungan. Hiji be Allah, Allah ngangkat jadi wali. Di spring beda yang jadi wali AC ambalaya di kotrek-kotrek kurang tees yang ngomong yang jadi wali tampak habak kudu pegat kabeh kudu pegat nailah pegat jeung makhluk pegat jeung dunia etalah nu beratna hiji be Allah andalan Masya Allah karim garak diangkat jadi wali Allah. Kalau geus kaditu geus jadi wali beda karesep engke dikelilingi ku dunia Allah ngelilingi dunia kan sabodoh teh jan Allah dikelilingi ku makhluk dari berbagai lapisan masyarakat lapisan makhluk timimiti anu handap sahandap-handap datang ka luhur saluhur ieu teh urusan Allah makhluk mah aing mah aing jeung Gusti Allah. Tah, lamun geus bisa gitu karak jadi jelema. Ieu makan di SMS. Waduh anak batur ieu. Coba ente ka dieu ieu. Kakarak aya tiluan kurang hiji ieu. Aduh, emang kudu opatan dia opatan lah cek cenah teh. Tuh saya baju karti bae kan parantina kan. Emang teu karagap kitu ku aing. Eta teu bisa pegat ya Allah, ya Rabb. Ngir urang lamun geus bisa pegat jeung makhluk Allah bakal ngiriman makhluk pegat jeung dunia Allah bakal ngiriman dunia ngan urangna geus teu hayang hiji be Allah cenah aing ge pegat jeung makhluk tapi makhluk teu daek daratang semu sia mah semu geus aing mah teu hayang ngana dunia teu hayang tapi teu daek datang tah dunia cenah atuh kunaon sia meninggalkeun dunia hayang dunia teu mangarana mancing mancing mah make loot tuh bos gitu.
ketika Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul dakwah lah Kangjeng Nabi teh mimiti dakwah Syriah lah harewosan Kangjeng sebab dititahna model gitu kabladina terus rada jahar-jahar wah mulai hirup suasana agama teh dari mulut ke mulut terus Kangjeng Nabi teh dititah fasda himan tu'mar wa a'rid anil jah wah kenceng Kangjeng Nabi di mana aya manusia di mana aya kerumunan manusia apapun yang terjadi Kangjeng Nabi langsung dakwah ya otomatis pemimpin Quraisy Abu Jahal Abu Sufyan dan lain sebagainya merasa kalah dan tersisihkan nyana bangsawan, nyana hartawan, nyana pemimpin. Kemudian kuari merasa terabaikan dengan dakwah Kangjeng Nabi. Wah, Kangjeng Nabi istimewa. Kuari nu ilu ka Kangjeng teh lain kalangan bawah bae, kalangan menengah geus mulai. Eueuh deui Muhammad kudu dibunuh, jarak bunuh. Kan lain lalagan. Masya Allah rit kapohara Kangjeng tidinya Kangjeng Nabi tetep mun tayang ka Gusti Allah kumaha keputusan Allah nah gancang caritana dititah hijrah lah Kangjeng Nabi ka Madinah hijrah lah Kangjeng beserta Abu Bakar Siddiq radhiyallahu dengan cara-cara dakwah dengan cara-cara hijrah anu geus dijelaskeun kamari berangkat ke Madinah cuman Kangjeng instruksi kan bagi penganut Islam terkuat di Madinah di Mekah segera milu hijrah lobalah sahabat-sahabat anu milu hijrah digaranan sahabat muhajirin nah aya nu tersisa milu agama ka Kangjeng Nabi tapi ketika dititah hijrah ke Madinah tidak nah iyalah permasalahan nu mantak teu milu hijrah ka Madinah teh horenganan loba pertimbangan ya Allah ya Rabb Masya Allah karim pertimbangan teh diantarana aya anu anakna asup Islam bapa henteu masa sih kami ninggalkeun bapa aya anu bapa nama Islam jeung anakna kapan dulur henteu masa sih kami hijrah kudu ninggalkeun kakak ninggalkeun adik ya Allah ya Rabb aya anu boga pamajikan masa sih ai kami asup Islam pamajikan encan kami kudu ninggalkeun pamajikan atuh meureunanan pikumahaeun pamajikan teh berat ku pamajikan aya anu berat teh ku anak pan kami teh boga anak teh ieu teh kembang mata beuh teu mejana resep sedengkeun anak teh ieu teu milu dina agama teh haju kuari diinstruksikeun kudu hijrah ka Madinah kudu ninggalkeun pamajikan anak beuh mana berat teh berat amat kitu keneh aya emang aya uwa eta teh baraya-baraya anu kudu ditinggalkeun anu urang sapopoe teh kapan obrol kadang silih bantu ku ayana agama ieu memisahkeun antara urang jeung dulur berat amat berat kitu keneh boga harta masyaallah itu ladang itu toko itu perusahaan ai ditinggalkeun kan ku urang ka Madinah berarti kan geus teu kudu dilieur deui eta ladang eta usaha ya Allah ya Rabb menang sakitu usaha poharana aya perdagangan anu geus lancar ketika hijrah ka Madinah atuh kapan meureunanan dagangan teh ditinggalkeun atuh ieu bakal pikarempan kapayuan anak ke kumaha terakhir ieu imah menang ngabangun geus saking ngeunaheunana hijrah ka Madinah berarti kan ditinggalkeun moal kami mah deuk di Mekah bae iyalah zaman urang kuari tugas
jangan bener makhluk Allah moal ngantep makhluk terjerumus dina kagorengan tetep bae Allah ngutus hiji ulama bere ilmu ku aing sia jangan beberes makhluk dua umaro lelempeng tah jasa mau boga kakawasaan mun bareng kerja sama ulama jeung umaro satu tujuan misina adalah ngagungkeun bangsa negara jeung agama. Atuh luhur bangsa Indonesia nya lobaan nya palinter nya luhur nya potensi ujianana jadi raja di dunia. Amerika eueuh nanaonan, Inggris eueuh nanaonan, Prancis eueuh nanaonan. Sebab di Indonesia mah melak hui jadi emas. Melak hui teh jadi emas, asal huina dijual belikeun ka emas. Artinya subur jasa di Indonesia. Naon bae aya ngan ngelolana. Lain teu bisa, lain teu mampu. Urang teh bertekuk lutut di hareupeun sang raja Amerika. Satu kali gagal memilih presiden, negara akan hancur. Iyalah kuari. Terus korupsi makin menjadi-jadi. Urang mah ngan sakadar ngadengikeun korupsi bae duitna teu neuleuh. Jeung sabodo urang mah dipanggil moal korupsi di mana tuh? Itu jadina naon. Ngan sakadar kabeh aya bahasa tidak boleh merugikan negara sekian juta akan ditangkap. Ternyata batur mah triliunan merugikan negara. Ya biasa-biasa baik. Tayalah orang hirup di negara nukos kieu Allah ngutus ulama jangan beberes kain dibere ilmu sia cek Allah tuh nu mabok ku sia toel ulah mabok itu nu zina ulah gitu ayo ngomong terus ngomong ulama teh dibere ilmu teh jangan lempeng mandak ulama teh ru'atun nas tukang ngangon manusia ru'atul khalqi tukang ngarapihan manusia dirapih-rapih ku ulama sing hade ieu halal ieu haram ieu halal ieu haram ulamana nu jadi pagerna nabrak duh ieu mah pager makan tanaman nyana anu ngararang riba nyana nu neureuy dek kumaha deui atuh mentak disaleungserikeun ge pejabatnya yang serikeun ka kiai partai mah kiai sekarang itu bae lain kiai itu kunaon atuh aing tukang dipentaan ku nyana ieu geus teu nganggap atuh iyalah zaman geus kos kieu aya urang atuh masing-masing we nyana mah nyana urang mah urang hirup di negara Indonesia nu tercinta kurang cinta negara ulah dibikeun ka batur negara urang sasemplek ge urang cinta bangsa ulah dijajah bangsa urang teh komo dulur urang dijajah ulah cintai bangsa negara melalui agama sakedeung deui pembangunan Sumarekon di Alam Sutra pasar kebis geus mulai ka ditu terus Sumarekon nu aya gereja nang luar biasa menjulang tinggi atas izin daripada kepala desa, camat, bupati anu agamana nyana Islam ngirinan tanda tangan berarti melegalkan tinggal tanggung jawab di hareupeun Allah engke Rabbul Jalil anu mengizinkan luar agama ridho berarti nyana atuh tinggal tanggung jawab engke di hareupeun aduh Masya Allah ulama ngan sakadar ngomong bae ieu teh bentuk teu ridho aya na agama di luar Islam abe kadenge ku kabehan kenalika urang disidang di hareupeun Allah ayo Ci maju aduh aing disidang ge nyaho di dinya aya pembangunan gereja terang maneh kumaha atuh eta teu gerak abdi geus ngomong kunaon teu gerak daya upaya lantaran polisi neuk nembak
abrina kumis nagala jasa milu ka ditunya na pernah ngomong pernah saksina Haji Makmun beres panggil Haji Makmun sogok di rumah jadi sekadar ngabejakeun terido ayana nu koskara itu biasa sakitu kemampuan urang tapi engke di akhir mah wallahu a'lam sebab kuari mah geus berani rakyat zaman Soeharto mah masih keneh dipendem dibuka ku Gus Dur supaya naon bae uneg kaluarkeun bebas informasi kuari ngomong ti mimiti orok datang ke aki-aki ngeromong kakarak ngomong doang engke mah pasti aya gerakan tidak omongan teh pasti mengarah karena gerakan sementara Amerika geus nyieun huru harah bae nyana anu nyieun teroris disudutkeun ka Islam terus diboman negara nu mantak ngaboman negara berarti aya kekuatan di tubuh Islam urang bagi urang lamun aya jelema disentak doang ye aju eureun atuh moal dibacok pan ku urang kos kitu bae disentak doang atuh geus ide moal dibacok kan ku urang teh tapi lamun disentak nemleuh keneh bae dibacok ka enen keneh bae dikampak berarti aya kekuatan ye nuklir teh dibomkeun aya satu kekuatan di Islam ulah dikira jalamun Islam lemah mah moal make bom. Nah ya tinggal bagian Indonesia Irak geus kuatnya nama Iran nang tangan Syria mancing Amerika can kapancing kemudian natu Muammar Gaddafi geus diacak-acak babe di jerona encan mutlak ku Amerika masih kena alot luar biasa sebab pemerintahan bayanganan encan bisa terus baik sementara perekonomian Amerika na geus hampir kandas geus kandas emang kumaha gitu aing neangan di mana ieu Indonesia bae laletiknya namanya cokotan kamangpaatan terus ku Amerika ke kebal-kebal mapan bangsa Indonesia ge hudang pan kieu amat kuari mah nu ngomong teh kakarak nu ngarti bae dosen-dosen anu hayang lurus mahasiswa anu dibere masukan ku rektor jeung dosenna kemudian masyarakat anu membaca seutuhna tokoh anu membaca engke ge di kalangan pemerintah ge aya nu nyeri pasti sebab si ieu teu salah di penjara si ieu teu salah di penjara si ieu nu salah ongkang-ongkang pastinya na bakal nyieun gerakan nah engke disatukeun suarana ngan ieu pasti mengarah huru harana bangsa heula lantaran bapak dan milu ka ditu anakna yang negakeun negara atuh anak ngampak bapak pasti kos kitu lantaran rakyatna hayang mempertahankan kedaulatan Indonesia sementara lurahna milu ka ditu atuh lurah dipicis dihukum picis dikeureutang camat di udag-udag ayo geus kitu bae pasti kos kitu mengarah ieu mah sakadar membaca suasana doang moal teu kitu kajian ku kumaha ge ji atuh deh kumaha kuari diacak-acak ku Amerika nyieun gerakan organisasi nu berbau Islam padahal di jerona masyaallah NII hudang deui LDII hudang deui organisasi Islam tandinganana jang nandingan NU jang nandingan Muhammadiyah jang nangis timbul dari berbagai organisasi buatan Amerika wah ya rame di Indonesia mah waduh pohara jasa geus kuari mah belian deui TV remote nu loba dengan informasi coba aja eueuh cenah kiai informasina aya ge dangdut melulu iya dukos ieu paling bola ieu ke kahareupna moal teu kitu kajen kukumaha ge sebab naon kabeh cinta negara sementara batur geus melecehkan negara hanya ngomong doang negara kedaulatanna mana dipertahankeun
di luar negeri perang teh kos di urang Mesir iya hampir kos urang ki asal geus bentrok kadele Amerika ngirim senjata dipersenjatai ku Amerika atuh baku hantem anak jeung bapak dulur jeung dulur bila perlu salaki jeung pamajikan Masya Allah tah eta mah sakadar wacana urang tiiskeun hate urang ku ngaji lah pokokna mah kumaha teh kumaha nu penting mah urang mah kuari bisa ibadah tentrem ka Gusti Allah ibadah neangan ridho Allah subhanahu wa ta'ala di tengah-tengah kacauna akhlak kacauna budi pekerti kacauna moral tapi aya jelema nu tentrem isuk-isuk breng nu ka kantor breng nu ka sawah breng anu ka macem-macem berbagai kepentingan atuh ja kiai mah tenang bae belekeun jelema nu halali berka dieu ka dieu paling mikiran deuk nararaon teh jelema kos moal malalodar bae kamararana aya keneh nu tentrem tenang malah eleh ku santri mah leuwih tibatan kiai santri mah katentremanana hayang nyaho batur mau kakaler ka kidul kawetan san kiai mah geus sudang santri hese ya Allah geus teu boga pikiran naon eta mah jadi tekan politik jana senyum bae ekonomi budaya serem ka ngaji nyana teu nyaho SB eta mah tentrem biasa eta teu boga duit balik minta ongkos ka kolot waduh budak ieu mah garong leutik bae tapi deleukeun 10 tahun ka hareup si santri nu kuari kadeleuna bangun hina datangnya na ka lembur euy kurang lemburna tad padahal kayak SBY tadi ngomong sial cakira aing di ustad ieu dikaekeun muludan tad ye kumaha ye coba ustad bisa jadi naon MC ya supir MC tenang padahal SBY di kobong nate eta euy ngundang kiai mana teh panegelang korina aya teh Cisoka ayo guys dirikeun kori teu datang kiai teu datang diborong ku nyana ieu santri nu SB teh begitu nyana MC kori masuk teu datang cenah aing geus jadi kori geus nyana geus ngebeten-beten geus nurutan muamar geus lah kulhu dibulak-balik geus tenang we geus kuari nyambut cenah ieu tokoh ya eueun udaekeun ente deui nyambut nyana berangkat beres kiaina cenah can datang nyaho di jalan keun nyaho moal ka dieu tenang aing deui tadi HSB teh ja bisa ji atuh mantak ke santri boleh disangka antepkeun mun beuki HS terus teh jauh ka coba lauda negara mantak atuh negara neuleuh santri puyeng nya aing mah sibuk sia HS bae goblok cenah cak santri atuh sia lu goblok sanu ditah sibuk ye Masya Allah jadi hartina di tengah-tengah kesibukan jeung di tengah-tengah hancurna moral aya keneh jelema anu hijrah teu kudu ka gunung teu kudu ka hutan di pondok pesantren tenang hirup eueuh masalah nikmat gaji salat berjamaah wirid asal kiaina ulah eungkeuy-eungkeuyan atuh lamun kiaina eungkeuy-eungkeuyan atuh anak muridna mah kencing berlari wah teu beres tah ieu dagangan kiaina ulah nu milu eungkeuy-eungkeuyan suarakeun Al-Qur'an suarakeun hadis ulah nyuarakeun kepanjangan Amerika kiaina ulah menyuarakeun kepanjangan Amerika tah eta tah engke dikutuk ku Gusti Allah tugas sia mah nyuarakeun Quran hadis ijma ulama qiyas
suarakan kusia geus dibagi ku Gusti Allah siama dibere ilmu eta ulah sok nyuarakan partai atuh partai mah kepanjangan Amerika tama asal kiai geus nyuarakan eta keluar tina Al-Quranul Karim cek Allah dinonaktifkeun go insya